si Melani cenah mah di BSD ya ini. Sinyalani. Sinyalani. Terus kamu bun? Ini kita tuh Terus akhirnya teka Papua anak tuting jauh. Si Nadia, Nadia. Nadia. Gue bisa jadi. Jurnal. Mana? Ayo mah. Mana yang mau cuci? Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, baturan orang kemarana yuk. Apa ngarana? Ini orang Bandung. Kita berjumpa lagi teman-teman. Kita memakai hijab berasi temang, hijab beramang. Hijet 1000 ya teman-teman. Bila yang pengen modnya langsung aja hubungi Bang Ananda Andika ya teman-teman nih. Langsung aja call person. Rilis teman-teman. Salah ngomong. Ini lagi percobaan ya. Aduh, sorry bro, sorry bro. Bang itu mobil apa? Ini mobil ini ya teman-teman. Ijet Daihatsu Ijet. Kita ada di Sukabumi nih. Aduh ngaceng mobil aing guys. Bang mobil orang ngaceng ke mana bang? Puas langsung parkir. Nih kita lagi mabar ya teman-teman nih, supir ugal-ugalan semua ini mah ya teman-teman nih, player GTA. Leong dia kan. Kita benerin dulu ya setirnya nih teman-teman. Biar enggak geleang-geleong. Gak apa mobilnya asal jangan orangnya ya. Wah ini udah disepurin sih. Gak sih ini setiap hari. Ada nanti. Tidak estetik ini tombol itu. Iya, mobil apa lah? Istirahatnya ngeyeng-ngeyeng. Ini udah menarik. Nama parah. Iya, ini lompong ya. Ah, iya. Dan kita pernah dipindah kan waktu itu. Eh, satu titik sih. Bumbu sih, sepuluh ini. Kalau Pak Karim, kurang aduh, malu. Cuma bilang, terima kasih yang udah mampir. Abang Sukmaludin, terima kasih. Ada kakak siap nih yang udah mampir nih. Aduh, Abah Gaul, gimana Abah Gaul? Abah nggak lip Abah?
Mangari Mang Peri ke mananya tara lipnya? Tara. Aya kerjaan. Tara mabar maksudnya teh. Di WA tara ngabales tadi. Sibuk sih mah. Mm-hmm. Kita mau balap nih teman-teman sama Mang BSM. Mana sih Mang BSM? Oh, siang Mang Peri. Model dina map. Abah terima kasih like-nya Abah. Ini pakai pelak tatara asuk ya. Lebih kurang tetap. Beh, itu kegedean. Stasiun Cicalengka nyon teh beh. Hah? Stasiun Cicalengka. Ah, wow. Tah baheula. Ngalaman saya naik mobil dia di stasionnya ka leles ka nagrek teh 3000 beh. Baheula. Mun be. Ayo kena deui mah koceng anu paling gede. Aya kene henteu sih ayeuna nya mobil-mobil anu keri-keri kos kieu di eta di daerah Cicalengka. Apa tapi mun di daerah Cipatat kumaha? Cipatat, hijat kia, hijat sembrak kiri. Di kafe adek saya, ada sewanya. Kafe adek ke sewa mah, kayaknya apa ya? Sama kafe adek. Saya tiru tau tadi. Saya 4 tahun kuliah di situ, siap budi. Siap budi. Bayarnya di sisi jalan ya. Kira di komplek. Bang, juga. Apa-apa. SD lah, SD Sukarasa. SD apa? Apa? Apaan? Kita ada bunuh diri, Bang. Terakhir tuh. Sugan Anggi mah shifternya nurusak, Mang. Kenapa, Mang? Sugan sih shifternya nurusak, cek Anggi teh. Gening opat wangnya mah gigi opat. Iya, kan pakai manual 5 genep nak mana ya cekang itu kulit dicetrek kita asup tapi kan nyeting iya non sih nyeting setir berarti kan menyangkut man berarti sok wah strepek di harap hiji. Nah, ini secara kata Pamana tertarik deh. Pamana, saya mau di paypal dulu. Untung nyayinya, Beh. Parah mah. Untung-untungnya si Duki. Sudah ya, sudah unyil. Iya, Teh. Dua takna. Nya kan aya kan anu dua takna nu kieu nya, nu si Juki nya. Lah anu dehap su aya, Juki aya. Si Juki terungkung SP. Mah asup teh unyil. Sep suara sona mah kayak jika baheula teh kos kieu mah. Bari ngelekep teh mobilna teh mang mun beurang teh. Ieu nya mun keur cicigeun nya keur parkir cicigeun weh. Heeh. Mun pengenalan. Aya suara extra fan mah burung eta. Oh ieu teh. Heeh. Kayak di parangan eta. Hmm. Sorangan ieu mang. Jik amun motor mah mun tisi ngegerung teh cuma otomatis mang. Iya masih pasang elektrik fan mang ya bang. Oh itu. Sudah gak kuat ya cekang itu. Gak setengah hiji nyokan as ya doang mah elektrik fan. Widi mantep nyawa nyari mekanik mah oi. Pakai elektrik fan aja karimun. Amun di motor mah ayam mang khusus anu 1000 cc kalurnya jadi amun tiis teh tepi kasuhun agen 350 derajat teh ngegerung mang. Nembak weng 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 kikituan sorangan mang. Bes panas mah cicing.
ayah ekstra pen apa? Nah, mang. Ya, motor ekstra pen apa? Iya, ayah gerah mang, tinu Ducati gerasok. Kamu tuh Suzuki ZX, pokoknya 1000 kalur ayah mang. Honda ge ayah mang. Serius ayah mang. Oh, sama motor paling tarik 150 cc. Amun di injection mah tombol nanti siga idling stop mang. Hah? Tah. Di motor-motor kelas 1000 cc tina handle, jadi mau dipencet ya jika idlingnya amun tise ke ngegerung sorangan mah ngong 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 tuh usah digas-gas tangke suhu nangis 350 derajat suhu mesin nangis parem itu juga apa ya? Betis tapi khusus 1000 kaluret emang mode kelas-kelas motor GP ini bisa pake motor paling apa iyo Mang gimana pakai C70 mang? Ah bohong. Mang tadi mah ya konsumen keke wae mang lampu LED kurang cang mang. Mainna keke. Ah Jepang meser ke lampu tuh nu paling canggih sabaraha wae ge dibayar. Ayo cek saya teh dah ari LED mah emang bawaan pabrik mah emang sakitunya standarnya mang. Kok mang hayang diganti hayang ngucang mau bisa cek angin teh LED kos kieu mah. Angin kesel wae ngomong wae kurang cang wae lampu na mang. Ganti mah lampu kareta langsung teu ngomong di sia mang. Ganti lampu kareta wae. Ai kudu nambah ke patropang ini asal daeng ngopa na wae. Selai. Kapan kuda keraton Jogja? Bala mah euy patromak teh bari ngalabelut mang di kompak, di kompanya gejos. BSM merek ngecat cover mah sok dia kirimkan ku angin ke dilukiskan, digambarkan, digrafiskan. Tok digrafiskan. Oh polosan. Polosan. Nah SN kan penonton. Mas Rafiq ah. Silver. Silver noun. Bronze silver apa silver noun? Silver biasa. Di apit. Ayang di iya kan di silver mutiara. Motor noun sih. Oh, nya CS1 anu silver hideung, list hideung. Purina kan hideung, listna hideungnya. Eh bukan silver, Purina hideungnya. Nya bodi jeung silver hideung. Teu beta CS1 deui, Mang. Tanagana bedas eta mah. Tapi nya model motor-motor kelas 100 cc beat anggi mun orek-orek kan make eta share CS1. Oke CS1. Nya soalna pin pistonna 14 mang. Jadi semua motor bebek asup pin piston make CS1 mang. Ya. Gede. Ujung kan sih. Jeung kan sih kena CS1 mang. Gagal pasaran. Nya. Tapi sebenarnya bandel itu CS1 mang. Kerja mana teknologi GTR. GTR. Kurang eta pasaranna mang eleku matic enak. Napatina agama. Mending Sonic. Nya Sonic tah. Mun kapungkur mah Kirana eta teh mang. Ya Kirana. Tapi gimana ari CS1 mah ngeunaan tina share jeung noken asna eta mang geus garede kitu mang.
Jadi kompresi gede karena bahan bakar irit, Mang. Nya pasti PE dari canak nama vakumnya. Vakum. Terus kemarin dia pakai PE, PE 28 ngaco wae. Ngaco wae lah. Ganti ku PWK anu per Kawasaki KZ tau. Nya KZR. Pakai karbueta ganti. Ganti ke nyalira. Apa ya? Pedas deh. Kan karena bensinnya lumayan ya. Tapi enakan dengan air karbu kos gitu teh kedah sering dicek iya namang klep tina si pembakaran ruang klep mang ya anak busi kolok mang kopi diganti iya nama ejet yang pilot jatah. Oh jadi setelan irit ini kia mang ayah pembersih karbu cleaner terang teh mang ya ayah tah bukali yang busi ejeng karbu semprotkan we terus tapi dengan kondisi motor op sebrot jadi selesok kampang deh gerak. Halo Bang Bolet, terima kasih like-nya Bang Bolet. Kita lagi balap nih Bang Bolet. Kurang mah iya Mang, Bolet. Halo, bukan Bolet. Bolet. Injection. Entar lu injeksi Mang. Cepat lu. Noji 25 leh. 25 injeksi awal. Awal bisa tawar buat injeksi. Boleh saya 24. Lewat. Gagal karena filter injeksi nanya saya 3 bulan beli kuhon ganti tapi beri kuhon anu kapiler masih kena seur mangga blade injection beri kuhon kita ganti led gimana ayo diantar ke Tangerang ya led dek mobil ya led nih irit tuh bener mah, irit pisan itu motor. Asik. Red. Top brand mang. Ainanya nusa anu paling irit tuh top brand anu tina bahan bakar benang ku Honda mang. Tina Matic nu ekonomis bit. Tapi Honda ya. Goreng bit. Tambah rebet kawe mang. Ada goreng kelih, goreng kelih, semuanya eh mang. Amun anyar kene mang ya. Misalkan mang meser motor di apa nganjuk apa kreditnya anyar kene 4 bulan 5 bulan ngebul bisa diklaim mang. Cuma kan ada kuat bisa motor kurang papisa ka gusti. Tapi itu semua na mang pasti aya wae nu hiji dua nu gagal. Eta teh nu goreng teh ya mang antara dua nya toledor anu masang kena pas pemasangan keur ngarakit motor eta na kitu mang. Saya mah ieu Scoopy tak meuli anyar. Dua bulan make teh lah tutungna pareum wae mang. Scoopy oh. Ditarik mode mang. Nah, sakitu mah. Tarik mode wa. Jadi geus 2 tahun ah teh pareum mang. Pareum mah oh, klasik eta mah. Heuh, oh, mobil klasik led. Kira rem lampu pula pusen mah aman. Lampu rem jeung lampu malam pareum. Kira kecil. Dengklek dengdek. Amun motor-motor anyar mah mun aya masalah bisa diklaim mang. Jadi diklaim teh kieu barang eta nu rusak dicokot ke digantian tanpa ngeluarkeun biaya. Syaratna mah KTP jeung SNK doang mang ka dealer. Oh, kadang kan si mekanik-mekanik na eta nu jara ieu. Anggurnya hari. Ih, mang amun misalkan embungeun mah aya mah. Bisa mang dipiralkeun mang. Maksudnya teh urang ge orang AM diancam gitu ge sieunan mang. Was kam ka daerah mana? Ke Sukabumi led, ini mau ke Sukabumi led. Besok pelek kelar led. Udah lagi dicat led, ntar besok giliran aing ngecatna led, kalem led. Ku aing dicatkeun led. Rasa mobil baru lah ini led nih, mobil Kikarna ini mah ya.
Super injeksi kena atas di lubulan makanya sih deh. Bet, bang. Itunya apa? Pinuin kem danau pertama mang nu keluar pertama keluar nu 110 nak. Tapi baru nu injeksi. Dia soal injeksi pertama bagiannya apa sih mang? Komposnya mang. Kompos bisa nak mang. Tapi eta kelebihannya irit bensin doang. Eta mah lo bana kia bang di dia mana? Ke bang keliling. Irit mang eta blade. Cuman nyakit tuh ngempos. Saya pakai ke kampus kan, imat di TSM. Kampus ke setiap bulan nih kalau umur hanya koi gua koi, wah capek. Eba menarik ngedas nanti. Tapi bisa mang, yang di bedasan ganti gear doang mang. Iya ganti. Iya di gedean. Eh tilu genap tilu sebenarnya kalau di gear nanti. Apa nama 36? Tilu genap. Ganti ku tilu 8 udah. Tak mana yang enak kondi ku 40 nu harap letik mang 14 tilu belas gear harap nak hampang kada sok. Nggak perlu dijual motor. Widih kerah lajo. Nih dengerin nih mang nih lagi nonton lipnya Anggi sana sama anak sama istri sama bapak sama teteh sama emak. Wih mantep is the best keluarga Cemara ya teman-teman nih. How are you? Oi, gedebak-gedebug. Selamat malam ya teman-teman. Kita oleng-oleng dulu nih. Kita mau ke Cileungsi ini Mang Bolet. Kuningnya cara kaki ya. Boros kena bensin cara. Oh, boros bensin orang ge euy. Meuli 2 tak wae gitu. Mobil 5 baheula 2 tak da can aya po Mang. Mobil bensin eceran we urang inget kene sih Mang mobil ieu meulina di eceran Mang. Bensin murah we kieu. Heuh, anu bensin 2 tak anu make oli samping teh nian Mang. Yo mantap ya. Is the best keluarga tuh Mang, dengerin Mang. Sama istri, sama anak, sama punya apa 360 SMA harga sekinah dah marohmah wapuk anak wapir lana aduh miknya di dita sekinah marohmah wapuk anak wapir lana warhamna wapuk anak wapir lana warhamna marus aku tiru siliner pun unyel dua tiru siliner 260. Besok kayak bongkarin aing loba let. Acau aing mekanikna teman-teman ke Tangerang ge aing isuk loba bongkarin ye kumaha ye. Hati-hati ya teman-teman. Mobil Kikarna jeung mobil si Tarjani baheula ini mobil tahun 70 apa 80 sih emang? 83 keluarnya berak? Seumurnya kurang tahun 83 tahun 93 emang boleh? 83 terakhir 83 salam 83-an Mang Bolet. Nih, aing ge can lahir. Meni urang cairan keneh. Pak Iwa, kumaha ieu nampan Pak Iwa? Bet, ka bapak gimana ini nambal ban tadi pagi-pagi? Bolongnya di mana, tambalannya di mana, Led? Panggi jeung asih baheula. Ti boleh deh sama. Aduh, Mang kabarnya main nu digawe diajar nambal. Sok cai cek nambal mah, dah orang ker ngomelkan mesinnya. Bolongnya di mana nu teh? Anu tu bocor ditambah teh pas dianginan. Gini bocor tu nya, curang teh. Tak cuma mana kerana jo serian juga noyo. Tarek, ah, baik deh.
Siap, Mangna diundur Senin isuk Cina. Weh, mantep. Isuk kan kadi delete, isuk kan kadi delete, udah disambut let. Bantuan orang ngecat pelek anggis kan. Mau mesin, rapi. Besok kesini aja Mang Bolet. Anggis kan ngecat pelek biar jadi duit. Tak peleknya kau skillin tadi warnanya hijau kini led. Ngecat pelek embek semarang cuman. Mang, oi, ngecat pelek embek. Sok bawa kadi gampang Mang. Terima kasih sumpah. Ayah ngecepet cek. Ari masalah nukar itu mah gampang Mang. Eh, Bang Anggi, ayo body kit varios, brah. Body. Body naon, nak? Variasi. Body vario karbur bagela, awak-awak. Oh, si Agnes, vario Agnes. Heeh. Body kit. Cepet 10. Nya bagian naon? Nori mah hijian, wa. Kabeh full body. Yo, Anggi nyarankeun nya. Pun anyar murah kumaha sok Mang. Wah. Serius, melina di online Mang. Mun ka hondang kena no ori kabeh, mahal Mang. Kamari teh skupinya, skupi injection teh full kabehnya urut gejeger tabrakan Mang. Haripna doang jeung lampu-lampu CF 1500, nu mahalna mah mere lampu nu karari itu Mang, anu LED. Oh, gede body, gelap sudah diranggil motornya. Body bawahnya aku naon sih? Sudah diran. Iya, cepetkan semua kirim ke kadiu. Nyoherang weng ke body kadinya. Kasih upah motor lagi bawa kuat, ya, kasih upah. Iya, maksudnya teh dipaketkan, wah. Anggi kamari ngirim ke Jogja. Sudah dibawa ke mobil, gak bisa sebenarnya, mas. Nah, kebulin kadiu. So, kuek dimotifkan bisa, kuek diharangkan anda-anda Andika bisa. Tergantung pasiennya di dina Mang, menanggina ke ramenya lumayan dila. Soalnya konsumennya menanggiki ya Mang, anggi ker ngecat ya konsumen kan, anggi ayah misalkan ayah anak buahnya. Mungin Mang, kain ku anggi wae gitu. Nah, otomatis kan anggi misalkan ker ngecat numang teh ditinggalkan hula gitu Mang, anggi ngegawain lang lain gitu. Hari aya teman teu ngaruh cuaca mah angin boga openan Mang. Pakai lampu doang, serius pakai sinar lampu. Jadi hari tinu chat ki Mang, aya tinu chat mah lain ngaruh cuaca. Angin mah wae ki jadi mun aya keur rame mah Mang. Gede, nopo-nopo, Mang. Gede, kiu. Iya, Mang. Hari tina, ajik angin mah, ya. Tina CT sebenarnya lain tina cuaca, Mang. Jadi, jam, ngitungnya jam. Nya, angin mah makainya piu. Piu aja, Mang. Bagus, piu, Mang. Paling mahal, Pan, piu. Oh, awet aja. Bisa mulai ke silver lembayung Mang, jadi engke mun misalkan poe keluar aya biru aya beureum, tapi mun misalkan benang matahari silverna biasa gitu Mang. Bagus gitu Mang. Pantas
nggak sih, lu paling murah kalau deket jam peta atau super long. Kayak betul mau buat Lila mang. Benar Ki emang mun hayang halus ya, piloknya samurai, clearnya ke kompresor sok halus kira. Kotor rumput. Nya betul. Dibersihan. Mesin kulkas. Angin nyian ker berarti ngair berasi tina mesin kulkas nah. Demi Allah mang, yang nyon tuh mang tabung preon AC anu geus teu kapake anu leutik nu hejo. Tah, etana kan 20.000 tabungna teh mesinna mah 10.000. Enggeus sok jadi kompresor. Make mesin kulkas angin demi Allah mang. Amun tabungna leuwih gede nya, nampung anginna leuwih gede ngompa mobil ge kuatkeun. Mahal di tukang kulkas mah menarik meulina di tukang loakan mang di pelana ka paling mahal teh mesinnya 80 mang ai di lantai kana aya gini kompresor 150an abis eta mah duka tah hari anggi mah ieu make kulkas mang ngeunaan ek ngompa motor ge kuatkeun tegandeng eta mah mang kumawe mesin kumawe kulkas keur nyolokeun kitu. Matak amun ngecat-ngecat penting angin make eta mesin kulkas mang. Nya kan soalnya kata tangga mesin gandeng mang. Penting ge angin amun hujan ge ngecat mang. Kecuali mun ngeclear tuane ngeclear mah mang. Tah heuh ki we mang, mang hayang maksudna hayang alus hayang at. Tadina sigana tarik di Mario. Oh, bermaru netarana. Tapnya periode tanpa clear. Clear aya cek anggi mah mun hayang awet mah kada di clear deui mang. Soalna ari clear teh fungsina kekuatan. Jadi mun cetna amun misalkan pelekna kagores lawan mau ngambil na cet na kaki terlelak itu mah alus alus tenanawan alus sok ngan ngaplikasi ke nawe ngamplas na kudu bener ngalah merekat na alus mah ngamplas genep ratus mutus ngapat ratus iClear make merek naon alus atau glow alus terus ayo saya mah make iyo ayo mang Belkot, muntep Blinken, murah. Ayo auto glow. Auto glow ya, lumayan budgetnya gimang. Rada mahal. Papa. Lainnya di bawah Blinken. Tipe sabara sih, mang auto glow teh. Oh, seburem teh kaleng nak. Oh, eta itu mah lain auto glow meren mang, nu beuleum mah. NS 2000 ngurung tulisannya auto glow produk Pacific Pine warna pink apa warna burung mang? Warna burung, burungnya salah itu doang buburnya doang terus handapnya lupa tulisan auto glow tipe sabar katakan soal seher tipe namang inti nama ki emang clearnya arek nu mahal arek nu alus angger wae teu bisa ngaplikasikeun mah goreng air alus mah hiji banding hiji mang hiji banding hiji kumaha dina hiji lain ki emang ya terang teu Blinken tah kan Blinken eta aya dua air dinner jeung clear sakalengna kan sarua wadahna teh kan sarua hiji banding hiji teh misalkan clear dinner hiji clear hiji ah terus kan aya hiji banding opat anu paling ampuh mah hiji banding hiji clear mah mang di mana-mana ge mang jadi clear jadi clear hiji air dinner opat anger eleh mang ku hiji banding hiji mah dinnerna perbandingan tergantung make heula clear clear rek make clear naon
Blinken. Oh, Blinken ini gini deh. Blinken kayak menang halusnya. Tinang tinang ngeclearnya Bang ya. Misalkan Bang geus ngecut KB ngeclear. Hiji banding hiji geus KB, KB geus misalkan sabodi. Tungguan sapoe Mang. Cina garing lah sapoe. Naon ah? Kapernya teh nuntos di clear teh Mang. Tungguan lah sap. Misalkan Mang ngecat body ya, KB sabodi teh entosnya. Tak tungguan sapoe, enak misalkan ngecat angus jam 8 isuk, tak jam 8 penting teh kudu di clear minimal 12 jam ya Mang. Isuk-isuk apa misalkan Mang karek beres ya jam kena sore, tak isuk-isuk jam 7 jam 8 di hamplas Mang tong diteken make hamplas 1500 tak hamplas terus di clear deh tinernya saya sendok sok cobaan Agung tuh juga kaca karena saya tahu kita hiji tapi eta posisi geus terakhir KB gitu Mang. Geus clear deui. Amun clear nu lain misalkan hiji banding 4, hiji banding 3 gitu Mang carana menang halus. Jadi mun geus nge-clear KB nya ditinggalkeun lah sapoe Mang. Orang mah biasa make 20 mili sih kita naik banding 3 loh. Tada ieu nya. Nya, tapi nu geus ka pengalaman ku Anggi mah nya nu model susu ngecat gitu Mang ngabejaan teh Mang. Mun ngeclear hayang halus cenanya. Da anggero emang cat jago ngeclearna goreng mah goreng sih Mang. Ari Anggi mah nya biasa kos gitu Mang. Jadi clearan anu 50.000 apa anu 100.000 belkotnya halus Mang. Teas jadina teh kekuatan 2B cara ngetes clearna Mang mah paltot 2B diputer diteken amun aya napak berarti tetap masih kene atah kelirana henteu rata gitu Mang mun di make paltot geus disebutan diteken eueuh tapakan ta eta karek alus kelirana gitu Mang. Asaporo alus Mang. Hari ini blinken mah Mang aya tina kekuatan blowing mah eleh kene ku belkot cuman blinken teh alusna keras Mang amun belkot alusna bening tapi lembek wae gitu Mang. Tapi ku Anggi tetep gerah yang mangke kon. Hah? 3 tahun teh sok ieu sok rada haupnya. Amun belkot. Heeh. Ai blinken mah rada tahan. Tahanan dipoles deui gitu dikumpul deui kan ya. Nya make gerinda mesin. Tapi anggar wae mah amun misalkan dipanaskeun wae ge blinken luntur Mang. Oh, dipoe wae. Mainkan banyak kan tuh ya Mang. Mainkan stabiluan motor Anggi. Kita mau stabilo meh awet kumaha. Pong dipake motor nama angker kontes. Serius? Serius Mang lo ngomong ngeri. Jadi ame stabiluan mah ker kontes Mang. Soalnya ame dipake harian pasti runtur ku matahari. Jadi tamah ker kontes pakai kipas angin di kacaan gitu Mang. Itu unggulnya. Mun kayak kuangi potong kangi ayah kamarin yang stabiloan. Jadi di pajangan imah teh Mang motor Harley di airbrush keren sih Mang di akuariuman di lampuan. Kita mulai lain di gelok arwana baik. Aduh enggak pabrik Mang kamarin teh nyian teh Mang. Buka pabrik. Nya pabrik beas sih dia. Ainyan pajangan cenah kira-kira nu halus tina motor naon cek angin mah. Hah? Subangna. Pemanukan Mang. Oh, pemanukan. ICRF ieu naon sih? Gear aya tapi gear tah. Gear, gear, map gear aya Mang. Ari asli di Bandung Mang, cuman istri orang dia gitu. Plotnya di Barandung Sadayana. Jadi Anggi Tainata di mana? Migrasi jadi nama. Migrasi. Hijrah. Mang jodoh mati nyawa sih Mang. Wah, pengajikan aja sih Sion. Aina mandung wajah, aing lipnya lah Mang. Mang BSM. Nungguan wajah nama gara-gara kamar itu ya sih. Jadi nungguan wajah aing kerlip tinggali.
itu lain iya yang itu tuh komentar. Halo Kak Dos nih, ini lagi nemenin ya. Di sini saya nih ada nih. Yang sini kamera channel yang. Yang lain sih, kayak minta diberi numpak penting kacau mang. Bunga sama tengena mang. Kurang hayang hayang boga momongan heula mang lah. Encan. Gandeng kita mang bae masuk kaletik ujung-ujungna teh teu bisaeun wae geura. Bae sih. Kemarin mah di kuliah mah cina kurang parah sih ya. Adek nandon ngulian mah cina. Main alih urut tilu ribu, eh kemarin ngajual saleter. Tilu ribu kemarin nggak jual saleter mah? Itu emang biasa. Ini mah serius. Ari chat silver mah loba. Chat silver mah anggi loba. Entah kudu meuli. So kadieukeun wae kirimkeun ke ku anggi. Tangke emang BSM wayahna meuli list di online 40.000. Tangke listna ditempelkeun, clearna di jero jadi awet gitu mang. Nah, kek wangi teh. Geus jadi silver ya diclearkeun leuh sakali mah ngarak kandel. Tah geus jadi isukna garing, tempelkeun list di clear deui. Tah kitu mah. Sok awet geura kitu mah. Ai cat silver mah seueur, sesaan urut ngecat mobil kamari mah. Aya kan soalnya ari mobil mah meulina tara seutik loba teh kiloan mah. Kalengan. Sabenerna hate ngarasana langsung kirimkeun we ka dia kaperna mang nya ke diaranan ku anggi BSM dirinya na kumaha oge logo nyangi sudah mikiran bayaran-bayaran sok bawakin ka dia loba cecesan mah tapi mun bisa mang ngecet hayang gampang bisa mang hayang gancang disiramkeun di mana atuh di mana kuring di mana atau asana bermotor orang emang ada body gue tak tiram gitu kumaha kemari konsumen ayah mang duh cina si anggi ngecet di lila-lila ting cak ing teh mang yang gampang mah sembur we make sungut curang teh bisa tapi ngomong ngongkongan alus tapi ngeburu-buru teh ya anu lila mang ngelis-ngelis mang udah dicagap teh kan kudu nata cet teh. Ta anu kesel teh etana doang mang geus dicet teh diamplas deui. Dasar hamplas, naik cet hamplas, naik clear hamplas, hamplas deui clear deui kitu mang. Angkat cet na tuh. Nya ka angkat. Dina kandaraan. Amplas darah das. Sabenerna hate ngarasa. Kantong ditekan 16 16 2000. Pake ci sabun. Jadi ngamplasna
pakai ci sabun mang bari di ngambang teh ngamplas ngambang tong ditekan jadi warna naon bukan mang BSM ya makin ke packingnya make dus make dus make solasiban mang penting banget nya di Google so kosong kos kieu ngi tangke kuangge di kos kitu keun di mana atuh di mana diriku di mana pikiran ieu mang ulah mikiran bayaran duh bisa ngaran entong loba chat silver mang serius ang ieu mang atuh kumaha iya baik ngesentong mang lupa chat silver mah ya Allah paparin api pitu nya sok kan dia kuangnya di keetak kan hah? Making nya pake dus mang dus di solasi terus di guntingan dibentukkan cover nuadek dikirim kan mang karek solasi banan bisa bakal cuma kekirin deh kamari ge anggi ka Jogja mang ngirimkeun. Nya rencangan skupi mang. Skupi donat. Tama di gratis mang. Di ayu. Nya di gratis jadi dicurat-coret mang. Di air brush bang kayak gini mang fotonya siap cekang itu sama Karin kita fotonya yang ditanggung gambar arah emang Karin enggak kanu penurutan terangam tapi kamari mah mang anggi eus ngagambar di tembok si Alam kesel mang cang teh mang iya rek gambar naon cang ieu sabodo maneh lah cenah kumaha we kira-kira alus cenah di kamar manehna teh ta manehna teh indit mang ka Jakarta nya nelpon deui anggi teh mang ieu gambar naon urang bingung mang eueuh gambaran ke urang nyen koski salah teh gitu mang urang berewe gambar kontol ngambek sih mang ngetis enggak sih urang terindung nanti nanyakan jang kamu tangis anggesan enggak kuncian aku urang teh mang si pantau nanti dari kunciannya urang teh gambar kan eta mang bus anggesan gi enggak sih kita ningali foto nak apa yang rusak mang curang teh pas balik kai mau ngada anjing jangan hapus dulu ya cina urang di sepen memang Alam si Alam nih si Alam jadi temayar nggak kan goblok lah cek urang teh mang jadi temayar mang gambarnya kos gitu cina sampai sare deui enggak tangga gerung sorangan euy dan pastir jadi HP nu goyang model tilt model gyro 2 tahun ini, dan sekarang masih di pamer. Nah, mari kita selalu berdua hiji kan.